Bismillahirrahmanirrahim. Su'ila Umar bin Al-Khattab. Su'ila parantos ditaros sa Umar bin Al-Khattab Sayyidina Umar bin Khattab. Ani taubatina suhitina masalah maknana taubatan nasuha. Pokoknya terasnya dawuh itu Umar, ya ari itu taubatun nasuh teh eta ana rojula sesuna hiji lalaki ya tubuh eta tobat itu rojul teh min amali su'i tina amal goreng wala ya'udu jeung teu balik deui itu rojul ilahi kana itu amal su' abadan dina salawasna. Titik. Waruya sareng diriwayatkeun naon anin nabiyyi lafad anin nabiyyi katampi anibni abbasin katampi ti ibnu abbas radhiyallahu ta'ala anhuma fi qawlihi dina dawuhan Allah ta'ala barina mahaluhur Allah lafad tubu ilallahi taubatan nasuha. Tubu kudu tobat arajen kabeh ilallahi ka Allah taubatan kalawan tobat nasuha nu bener nasuha. Kala ngadawuh itu Ibnu Abbas at-taubatu kana lafad at-taubatu. At-taubatu nasuhu. Eta teh tobat anu bener bil qalbi kalawan hatena. Wal istighfari sareng minta pangampura bilisani kalawan letahna wal idmari sareng nyimpen dina hatena alaya uda kana yen moal ngabalikan deui itu si jalma teu ilahi kana itu dosa abadan dina salawasna kama sapertikeun perkara ruwiya anu diriwayatkeun naon anin nabiyyi lafad anin nabiyyi katampi ti kangjeng nabi alaihi salatu wassalam annau saesuna kangjeng nabi kola eta ngadawuh itu nabi almustagfiru kana lafad almustagfiru almustagfiru ari anu istighfar teminta pangampura bilisani kalawan letahna almusiru anu nganggerkeun ala dzanbi kana dosana kalmustahzi'i eta teh sapertikeun anu ngaguguyonkeun birobihi ka pangeranana. Raudhatul ulama parantos nyarioskeun kana ieu katerangan teh naon Raudhatul ulama kitab Raudhatul ulama. Titik. An Tsabitil Banani hadis katampi ti Tsabit Al-Banani. Annahu saestuna itu Tsabit kala eta ngadawuh itu Tsabit balawoni kana lapat balawoni. Balago geus nepi nika kuami naon anna iblisa saestuna iblis alaihi eta muga tetep ku itu iblis teh alanatu ari laknat baka eta cerik itu iblis hina nazalat dina waktu naturun naon hadhil ayatu ieu ayat al-karimatu anu mulia. Tafsirul Lubabi parantos nyarioskeun kana ieu katerangan naon kitab Tafsirul Lubab. Titik. An Abi Bakrin hadis katampi ti Abi Bakar ani Nabi katampi ti Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam. Annau saesuna itu Nabi teh kala eta ngadawuh itu Nabi. Alaikum kana lafad alaikum. Alaikum bila ilaha illallahu wastighfari. Alaikum etamisti karanjin kabeh bila ilaha illallah kalawan maca la ilaha illallah wal istighfari jeung kalawan istighfar fa'akthiru tuluy kudu ngalobakeun aranjin kabeh min huma tina itu la ilaha illallah jeung istighfar fa inna iblisa dasaestuna iblis alaihi laknatu alaihi tamuga tetep ka itu iblis teh laknatu ari laknat. Kala eta ngucap itu iblis ahlaktu kana lapad ahlaktu. Ahlaktu geus ngaruksakeun. Kuring anasa ka jalma-jalma bidzunubi kalawan pirang-pirang dosa wal maasi jeung pirang-pirang maksiat.
wahlaku jengges ngaruksak kenjal maknika kami bila ilaha illallah kalawan ucapan la ilaha illallah wal istighfari jeng istighfar walama ro'a itu maka semang-semang saningaliku ring dalika karena itu ahlakuni ahlaktu tah ngaruksak kami hum kajalma-jalma bil hawa kalawan hawa nafsuna wahum bari ari itu jalma-jalma teya sabuna eta anu nyarang ka itu jalma-jalma annahum kana saesuna itu jalma-jalma teh muhtaduna eta anu menang pituduh kabeh durun mansurun barantos nyarioseun kana ieu katerangan teh naon kitab durun mansurun jadi ani nabi hadis katampi ti kanjeng nabi alaihi salatu wasalam sallallahu alaihi wasalam anau saya sana kanjeng nabi kola eta ngadawuh itu nabli nabi kola iblisu kana lafad kola iblisu kola geus ngucap saha iblisu iblis ya robbi kana lafad ya robbi iduh pangeran abdi wa izzatika demi keagungan gusti kagagahannya izzama la azalu mual eren-eren kami ugui eta ngagoda kami bani adama ka bani adam madamat salagi langgeng atawa tumetep naon arwahuhum pirang-pirang ruhna itu bani adam pi ajsadihim tetep dina pirang-pirang jasadna itu bani adam eta tetep dina pirang-pirang jasadna itu bani adam. Pakola maka ngadawu sah Allahu Allah Ta'ala bari nama haluar Allah wa izzati wa jalali wa izzati demi kagegahan kami wa jalali jeng demi kemuliaan kami ya mal'unu he anu dilaknat la azalu mual erin-erin kami agbiru etengah hampura kami lahum kaitu bani Adam mastagbaru selagi nak maca istighfar itu bani Adam titik. An Atha ibn Khalidin hadis katambe ti Atha bin Khalid annahu saestuna itu Atha teh kala eta ngadawuh itu Atha balago geus nepi ni ka kami naon annahu saestuna kalakuan sareng tingkah lama nazala semong-semong saturun naon qauluhu ta'ala dawuhan Allah ta'ala lafad wa may yaghfiru dzunuba illallah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna wa man jinsa wa man yaghfiru jeung teu aya anu ngahampura adzunuba kana pirang-pirang dosa illallahu kajaba saha Allah walam yusirru jeung teu nganggarkeun itu jalma-jalma ala ma netepan kana perkara maksudna mah dosa fa'alu anu marigawe itu jalma-jalma wahum bari ari itu jalma-jalma teh ya'lamuna eta nyarahun itu jalma-jalma soha soha tah ngajarit saha iblis alaihi eta muga tetep ka itu iblis teh al-la'natu ari la'nat bijunudihi kalawan pirang-pirang tentarana itu iblis wahasa jengawurkan itu iblis atau robakan atana ala rosihi kana luhurun nana iblis wada'a jeung ngegero itu iblis bil waili kalawan kacilakaan hatta jaa sahingga yang datang hu ka itu iblis teh saha junuduhu pirang-pirang bala tentara na itu iblis mingkuli barin ti saban-saban daratan wa baharin jeung saban-saban lautan waqalu teras ngucap itu bala tentara na iblis malaka ya sayyidana maitanawan laka tetepikan anjun ya sayyidana he panutan orang sadayana kola ayatun cekap wallahu a'lam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim kola ayatun kola tah ngucap itu iblis ayatun ayat eta teh ayat nazalat anu turun bi kitabillahi dina kitab Allah ta'ala barina mahaluhur Allah la yaduru anu teu ngamadaratkeun
Ba'daha dina sabadana turun itu ayat ahadan kahiji jalma mim bani adama ti sawarehna bani adam. Naon tan bun dosa kolu tah naranyakan itu junud. Wa majeng eta naon hiya ari itu ayat teh. Fa akhbaro tuluy ngabejakeun itu iblis sungka itu junud. Kolu tah ngarucap itu junud. Naftahu bakal mukakeun abdi sadaya lahum ka itu bani adam abwabal ahwa'i kana pirang-pirang lawang pirang-pirang hawa nafsuna palayatubuna tuluy jadi henteu tarobat itu bani adam walayastagfiruna jeung henteu istighfar itu bani adam wayadununa jeung nyarangka itu bani adam teh annahum kada saestuna itu bani adam teh alal haqi eta tepan kana hak parodia tuluy mikarido itu iblis bizalika kana itu tindakan bala tentara iblis mana eta naftahu lahum abwabal ahwa'i jeung satuluyna durun mansurun nyarioskeun kana ieu katerangan teh naon durun mansurun kitab durun mansur titik an Anas bin Malikin hadis katampi ti Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu anau saya sunah itu Anas teh kola etang adawu itu Anas sami itu kana lapat sami itu nguping kuring Rasulullahi ka Rasulullah alaihi sallallahu alaihi wasallam ya kulu ngadawu itu Rasulullah kola kana lapat kola kola barantos ngadawu saha Allah ta'ala Allah ta'ala ya abna Adam ahi anak Adam innaka saya sunah anjin mada'auta salagi ngaduga anjeun nikah kami warojauta jeung ngarep-ngarep anjeun nikah kami gopar tu tah ngahampura kami maka na perkara kana anu bukti itu emak mingka tetep di anjeun walau bali jeung teu merduli kami ya ibnu adam he ibnu adam lau balagot lamun mah nepi naon teu nubuka pirang-pirang dosa anjeun teh anana samai kana mega di langit sumastagfarta tuluy minta hampura anjin nika kami gopar tu tah ngahampura kami laka ka anjin wala ubali jeung teu peduli kami ya ibnu adam ya anak adam lau ataita lamun mah datang anjin nika kami bi korobil ardi kalawan ukuran bumi naonana khotoyan pirang-pirang dosa na sumala kita tuluy ngadehes anjin nika kami latusrik barin tengah musyrikan anjen bika kami sayan kana hiji perkara oge la ataitu tah yakin ngadatangkeun kami kaka anjen bikurobiha kalawan ukuranana itu bumi magfiratan kana pangampura akhirnya perantos ngaluarkeun hukana itu hadis at-Tirmidzi Imam Tirmidzi wakot jaa sarang nyata datang fil hadisi dina hiji hadis naon anahu lafad anahu saya sunah kangjeng nabi alaihi salatu wassalam kola ita ngadawuh nabi man lazima kana lafad man lazima man sajal ma lazima anu misti yuman teh al istighbaro kana maca istighbar jala tah ngajadikan saha allahu allah lahu pikan itu si mante mingkul lidoikin tina saban-saban karupekan makhrojan kana jalan keluar wa mingkul lihamin jeng tina saban-saban kabingung porojan kana kabungahan wa rezako sering rezekian Allahu ka itu umanteh min haithu layah tasib tina jihad anu tedisangka-sangka itu uman titik wafi hadisin akhoro wafi hadisin serang nyata tetap dina hadis akhoro adu sajian anahu ari ayah lafad anahu saya sunah kangjeng nabi alaihi salatu wassalam kola ita ngadawuh itu nabi wallahi kana lafad wallahi demi Allah ini saya sunah kami la astagfiru ita yakin istighfar kami Allah ka Allah wa tubu serang tobat kami ilaihi ka itu Allah fil yaumi dina hiji poe aksaro kana anu leuwih loba min sab'ina tinimang 70 naonana marrotan balikanana
Wafi hadisin akhoro sarang eta tetap dina hadis akhoro anu saja naon anahu lafad anahu anahu sesuna itu nabi alaihi salatu wasalam kola eta ngadawuh itu nabi ya ayyuhanna suhe jalma jalma tubu kudu tobat aranjin kabeh ilallahi ka Allah fa ini da sesuna kami atubu eta sok tobat kami ilaihi ka Allah fil yaumi dina hiji poe mi'ata marotin kana 100 balikan. Wafi hadisin akhoro jeung eta tetep dina hadis anu sajian. Naon annahu lafad annahu. Annahu ari lafad annahu atu. Annahu sesuna kanjeung Nabi alaihi salatu wasalam kala eta ngadawuh Nabi kullu bani adama kana lafad kullu bani adama. Kullu bani adama ari sakur-sakur anak Adam khot taun. Eta loba megawe salahna wa khairul khotoina sareng aripang alus-alusna pirang-pirang kasalahan at-tawabuna eta wa khairul khotoina sareng ari pang alus-alusna pirang-pirang jalma anu megawe kasalahan at-tawabuna eta pirang-pirang anu tarobat titik. Wa qadruwiya sareng nyata diriwayatkeun ani nabi hadis katambi ani bani abbasin hadis katambi ti ibnu abbas radhiyallahu taala anhuma naun annahu lafad annahu annahu sesuna itu ibnu abbas kola eta ngadawuh itu ibnu abbas kana lafad kola kola barantos ngadawuh kangjeng nabi alaihi salatu wasalam kana lafad halakal musawifuna halaka ruksak atau cilaka saha al musawipuna pirang-pirang jalma anu ngengke-ngengke kana tobat wal musawipu jengari musawip te etaman jalma yakulu anu ngucap yaman saupa atubu bakal tobat kami wahua bari ari itu musawip te halikun eta anu cilaka lianau kana saya sunah itu musawip yabni eta ngadegen itu musawip al amro kana perkara alal bakoi netepan kana langgeng Allah di anu laisa anu henteu aya itu musawib teh mufawadon eta anu dipasrahan naun ilaihi kana itu ladi fala Allah maka pasti itu amrun teh layab ku eta henteu langgeng itu amrun tetumat tapi itu amrun wa in bakia jeung lamun mah tumetep itu amrun teh painahu desae sunah kalakuan sareng tingkah atawa kana musawibkeun kama eta sapertikeun perkara layak diru anu henteu kadugaeun itu musawib ala tarki dzambi kana ninggalkeun dosa al yauma dina poe ieu layak diru eta henteu kadugaeun itu musawib ala tarkihi kana ninggalkeun dosa bodan dina poe isuk li anna ajzahu anit tarki bil hali cikapula wallahu a'lam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Li anna ajzahu karena saesuna apesna itu musawib teh anitar kitina ninggalkeun dosa pil hali dina waktu harita laisa eta te aya itu ajzahu atawa lain itu ajzahu illa li ghalabati syahwati kajaba karena ngalindihna syahwat alaihi ka itu musawib. Wa syahwatu jeung ari syahwat la tufariqu eta henteu misah han itu syahwat ku kana itu dosa godan dina poe isuk bal tata doaku balik teh jadi tikal-tikal itu syahwat wa tata akadu jeung tambah kuat itu syahwat bil intihadi kalawan biasa kenana itu dosa palaisat maka teh aya naon asyahwatu syahwat allati anu akaddaha anu nguatan ha kana itu syahwat sahalin sanu jalma bil intihadi kalawan ngabiasakeun dosa kalati sapertikeun anu lam yu'akid anu henteu nguatan itu insan hakana itu syahwat pangdur maka kudu ningali anjeun kabeh ya ahlal majlisi he ahli majlis wa ya ahlal insofi jeung he ahli insof idza kana di mana-mana bukti sahaan nabi kangjeng nabi alaihi salatu wasalam yastagfiru eta istighfar itu kangjeng nabi wa yatubu jeung taubat itu kangjeng nabi wa qad ghafara sareng nyata parantos ngahampura saha Allah Gusti Allah lahu ka itu nabi
makana perkara takwa dama anu geus tiheula itu umma min dzanbihi nyatana tina dosana itu nabi. Wa ma jeung kana perkara takhoro anu narima pandarina itu umma. Faladhi maka ari anu lam yadhar anu henteu zahir naon haluhu tingkahna itu ladhi agu firona hadi hampura sahalahu itu ladhi amla atawa henteu kaipa eta kumaha layatubu kaipa kumaha layatubu henteu daek tobat jalma ilallahi ka Allah taala bari nama haluhur Allah fi kulli waqtin dina saban-saban waktu walayaj alu jeung teu daek ngajadikeun itu jalma lisanahu kana letahna itu jalma abadan dina salawasna masgulan kana anu katungkul bil istighfari kalawan istighfar wa kayapa jeung kumaha layaj kuruh teu daek eling itu jalma teh almalika ka Allah al-ghafaru anu almalika ka Allah anu maha ngarajaan al-ghafaru anu seueur ngahampurana alladzi anu huwa anu ari itu malik teh almunji eta anu nyelametkeun min adzabin nari tina siksa neraka. Hada tahari ieu katerangan teh mulakhasun eta anu disimpulkeun min majalisil abrori tina kitab majalisul abror. Titik. Qala nabiyyu alaihi salatu wassalam. Qala barantos ngadawuh saha nabiyyu kanjing nabi alaihi salatu wassalam. Iza aroda kana lapad iza aroda. Iza aroda di mana-mana ngersakeun saha Allahu taala Allah taala bi abdihi ka abdina Allah al khairu kana kaalusan ajala tah ngagancakeun itu Allah lahu ka itu si abdi al uqubata kana siksaan di dunia di alam dunia. Wa in aroda jeung lamun mah ngersakeun Allah bi abdihi ka hambana Allah asyara kana kagorengan amsa katahnya engkar itu Allah alahi ka itu si abdi bidambihi kalawan dosana itu si abdi hatta yuwabia sehingga ia nyempurnakan Allah huka itu abdi yaumal kiamati dina poe kiamah. Titik. Al-Majlisul Hadiyah Asyaro. Al-Majlisul Hadiyah Asyaro ari majlis anu ka-11 Fifadilati rojabil murojabi eta tetap dina martelakeun kaunggulanana bulan Rajab al-Murajabi anu diagungkeun. Suratu Ali Imran. Ari ieu teh eta surah Ali Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila magfiratim mir rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu ku'iddat lil muttaqin. Kamana? Oh, kadinya. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari ujang kuduga gancangan aranjeun kabeh. Badiru tegasna kudu buru-buru aranjeun kabeh. Waqbilu jeung kudu maradap aranjeun kabeh ila magfiratin kana meunang pangampura mir rabbikum ti pangeran aranjeun kabeh. Ilama kana perkara yastahiku anu ngahak si jalma bihi kalawan itu umma al-maghfirata kana pangampura kal islami sapertikeun islam wa taubati jeung taubat wal ikhlasi jeung ikhlas wa jannatin jeung kana surga arduha anu ari legana itu surga teh asamawatu eta pirang-pirang langit wal ardu jeung bumi aya arduha tegasna legana itu jannah ka ardiha sapertikeun legana itu samawat jeung ardu. Wa dzikrul ardi jeung ari nyaritakeun lapan ardu lil mubalagoti eta pikeun mana mubalagoh ngabangetkeun fi wasfiha dina nyepatanana itu surga bisa ati kalawan legana ala tariqi tamsilin atepan kana jalan tamsil nyarupakeun lianau kana saesuna itu wasfuha teh duna tuli eta henteu aya panjangna. Titik. Wa Ibnu Abbasin sareng hadis katambi ti Ibnu Abbas bahasana teh kasab samawatin sapertikeun 7 pirang-pirang langit wasabi arudina jeung 7 pirang-pirang bumi lawusila lamun mah ditepungkeun naon baduha sawarehna itu samawat jeung arudin bibadin kana sawarehna deui kana sawarehna deui uidat anu dicawiskeun itu jannah teh lil muttaqina pikeun pirang-pirang anu tarakwa kabeh
Huyat dicawiskan itu jannah lahum pikeun itu mutakin. Wapihi jeung eta tetep dina itu ayate dalilun ari aya dalil. Ala anal jannata kana saestuna surga. Makhlukotun eta anu geus didamel. Wa annaha jeung saestuna itu jannah teh kharijatun eta anu kaluar an hadzal alami tina ieu alam dunia. Qodi. Parantos nyarioskeun kana itu katerangan teh saha qodi qodi. Sari'u ari lapad sari'u kuduga gancangan aranjen kabeh. Qora'a parantos maca sahlul madinati ahli madinah wasami jeung ahli sam sari'u kana lapad sari'u bila wawin kalawan teu aya huruf waw. Jadi macana teh sari'u henteu aya wawan henteu wasari. Wa qora'a sareng parantos maca sahala khuruna pirang-pirang anu sejena bil wawi kalawan waw. Wasarimu termasuk Imam Hafas rawit Imam Asim kiraat kalimat ina kiraat sabah eta oge ngewau wasarimu ila magpirotin kana pangampura mirobikum ti pangeran aranjen kabeh ayo badiru tigisna kudu gagancangan aranjen kabeh wasabiku jeng kudu pahela-hela aranjen kabeh ilal akmali kana migawe pirang-pirang amal alati anu tujabu anu tujibu atunya anu ngamistikan itu akmal al-magfirota kana menang pangampura. Qala Ibnu Abbasin. Qala panantosnya dawusa Ibnu Abbasin Ibnu Abbas ilal islami kana agama Islam. Waruya sareng diriwayatkan anu ti itu Ibnu Abbas ilal taubati kana taubat. Wa qala Ikrimah cekap wallahu alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Ikrimatu. Wa qala sareng parantosna dawu saha Ikrimatu Ikrimah wa Ali ibn Abi Thalib sareng Sayyidina Ali ibn Abi Thalib. Ila ada il faraidi kana ngalakonan pirang-pirang fardu. Wa qala sareng parantosna dawu saha Abul Aliyati Syekh Abul Aliyah ilal hijrati kana hijrah. Wa qala sareng parantosnya dawuh saha ad-dohaku syekh dohak ilal jihadi kana jihad. Wa qala sareng dawuh saha muqatilun syekh muqatil ilal a'mali sholihati kana pirang-pirang amal anu soleh. Jadi ieu hadis teh lanjutan ti luhur dina masalah sari'u ila magfirati mir rabbikum badiru tafsir nanti jeung sabiku. Ta ti luhur saur Ibnu Abbas gagancangan teh ilal Islam. Diriwayatkeun deui kana tobat gagancangan teh saur Ikrimah sareng Sayyidina Ali mah kana ada il faraid nyimponan pirang-pirang fardu jeung satuluyna kahanap. Titik. Waruya jeung diriwayatkeun an Anas ibn Malikin hadis katampi ti Anas bin Malik. Anas sesuna itu magbiro takbiratul ula eta takbir anu kahiji takbiratul ihram wa jannatin nyambung ayat sareng kana surga ay wa ila jannatin sareng tegesna sareng kana surga ay deh arduha samawati an arduha anu ari legana itu jannah teh eta samawatu nya lain samawati eta sama watu pirang eta sama watu sapertikeun pirang-pirang langit wal ardi jeung wal ardu murinya wal ardu jeung bumi kama qala Allah taala kama sapertikeun perkara qala parentos ngadawuh saha Allah taala Allah taala bi suratil hadidi dina surah al hadid. Bismillahirrahmanirrahim. Wa jannatin arduha ka ardi samai wal ardi. Wa jannatin jeung kana surga arduha anu ari legana itu jannah teh ka ardi samai eta saperti legana langit wal ardi jeung bumi. Aya saatuha tegasna legana itu jannah. Wa inama khusso jeung pasina ditangtukeun naon al ardu legana jannah teh lil mubalagoti eta karna ngabangetkeun. Li'anatu lakula syai'in karena seestuna panjang na saban-saban perkara fil aglabi dina anu panggalibna aksaru etalawih loba min ardihi tinimang
lebar na itu se. Yaqulu ngadawuh Allah, hadhihi sifatu ardiha. Hadhihi ari yete eta sifatu ardiha, sifatan lebarna itu surga. Pakai pamaka eta sakumaha tulu hari panjangna itu surga. Kola parantos ngadawuh saha Az-Zuhri Yusuf Zuhri, amma sifatu ardiha kana lafad amma sifatu ardiha. Amma sifatu ardiha anapun ari sifatan lebarna itu surga atau jannah. Fahadihi taheta iya ayat. Fa amma tuluha maka anapun ari panjangna itu surga. Falayaklamu maka hanta aya anu uningan hu kana itu tuluha illallahu kajabasah Allah Ta'ala barina mahaluhur Allah. Wahada ari iya taheta ala tamsiri natepan kana tamsil nyarupakeun la lain annaha sa'isuna itu jannah teh kasamawati eta sapertikeun pirang-pirang langit wal ardi jeung bumi. La ghairu henteu saliyana itu samawati jeung ardi. Maknahu ari manana ieu aya teh ka ardi samawati eta saperti legana pirang-pirang langit wal ardina jeung pirang-pirang bumi asabi anu tujuh. Inda dzunikum dina mungguhing sangkaan aranjeun kabeh. Kekaulihi ta'ala sepertikan dawuhan Allah Ta'ala kholidina fiha madamati samawati wal ardu. Kholidina pirang-pirang anu langgeng kabeh fiha di itu jannah madamat salagi langgeng naun asamawati pirang-pirang langit wal ardu jeung bumi. Yani ngamaksud Allah inda dhanikum dina nalika nyangka aranjen kabeh. Wa illa jeung lamun mahente inda dhanikum pahuma tahari itu samawati jeung ardu. Do teh zailatani eta anu bakal leungit duanana. Titik. Wasuila jeung ditaro saha Anas bin Malik, Anas bin Malik anil jannati tina masalah jannah, surga api sama inah eta aya di langit, ampil ardi atawa di bumi. Pokola teras ngadawuh itu Anas, fa ayu ardin maka ari anu mana bumi, wasama injeng langit tasau eta anu ngalegak. An al jannata kana surga kila ditaros itu Anas fa aina hiya maka eta di mana hiya ari itu surga pakola teras ngadawuh itu Anas fauqa samawati sab'i ari surga teh eta di luhureun pirang-pirang langit anu tujuh tahtal arsi di handapun aras wa inna jahannama jeung saestuna naraka jahanam tahtal arudina eta dihandapun pirang-pirang bumi asab yang tujuh. Ma'alimun penuntus nyariuskan karena ia keterangan teh naon kitab ma'alimun. An Abdirrahman ibn Aufin hadis diriwayatkan ku Abdirrahman ibn Auf anin nabi nampi tikang jeng nabi alaihi salatu wasalam. Anau saya sunah itu nabi teh kola etang adawuh itu nabi jaa geus datang nikah kami saha Jabro'ilu malak Jibril. Wa kola sareng adawuh itu Jibril ya Muhammadu kana lafad ya Muhammadu. Ya Muhammadu he Muhammad la yusoli tepati-pati maca sholawat. Alaika ka anjen saha ahadun hiji jalma ila sholat kajam memuja sholawat maksud nama istighfar alaihi kaitu hadis sah sabuna alpa malakin 70 naunana alpa malakin ribu malaikat na 70 ribu malaikat pemetaikan yang purang waman jeng sahajalma sholat anu memuja sholawat itu uman alaihi kaitu siahad Waman yang sahaja almak sholat anu maca salawat alaihi kaitu siahad sahal malaikat malaikat karena tah bukti itu siahad min ahli jannati atau sawareh di ahli surga. Ruya ani nabi ruya diriwayatkan ani nabi katambi tikangjing nabi alaihi salatu wassalam naun anahu anau saya sunah kangjeng nabi kalau ayat tangan dawuh itu nabi at-takbiratul ula ari takbir anu kahiji ayil ihram atau kisah takbiratul ihram yudriku eta manggihan ha kana itu takbiratul ula saha al mu'minu jalma iman
mahal imami serta imam khairun eta anu leuwih alus lahu pikeun itu si mukmin min alfin min alfi hajatin tinimang sarebu munggah haji ku umrotin jeung umroh walau sareng pikeun itu si mukmin teh minal ajri tina ganjaran kaman saperti jalma tasodako anu sodako iuman biwas nija bali uhudin kalawan sab ukuran gunung Uhud zahaban kalawan emas alal masakini ka pirang-pirang jalma miskin wayuk tabulahu cekap wallahu alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wayuktabu sareng dituliskeun lahu pikeun itu si mukmin teh bikul rakaatin kalawan saban-saban rakaat, sarakaatna. Naon ibadatu sanatin ibadah sataun. Wa kataba sareng nuliskeun saha Allahu Allah lahu pikeun itu si iman teh baro'ataini kana dua lulubaran. Baro'atan tegasna kahiji lulubaran minanari tina neraka wa baro'atan sareng kadua lulubaran minanipaki tina nipak munafik wala yakhruju sareng teu kaluar itu si mukmin teh menadu dia ti dunya hatta yara sehingga ia ningali itu si mukmin teh makanahu kana tempatna itu si mukmin fil jannati di surga wa yadkhulu jeung asup itu si mukmin teh al jannata ka surga bila hisabin kalawan teu aya hisaban titik. Waktalabu sareng narima beda para ulama pihak di takbiratil ula dina batas takbir anu kahiji. Pakola terasnya dawu sahabatuhum sapalihna ulama ila ayya purugo nepi kayen beres sahalimumu imam minal fatihati tina fatiha. Pakola jeung dawu sahabatuhum sapalih ulama dei ila ayyubda'a nepi kayen ngamimitian sahalimumu imam al-kiro'ata kana maca fatiha. Wadhaba sareng ngajalankeun saha aksarul mufassirina ka saseueuranna pirang-pirang ahli tafsir ilal qaulil awali kana qaul anu kahiji. Qaul anu kahiji teh ayyab rugo al imamu minal fatihati. Majalisul anwari parantos nyarioskeun kana ieu katerangan teh naon kitab Majalisul Anwar. Titik. Ruwiyah diriwayatkan ani Nabi katambi di Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam naon anahu lafad anahu anahu saya sunnah Kanjeng Nabi kola etang adawih itu Nabi man ahya awala laylatin kana lafad man ahya awala laylatin man sajal ma ahya anu ngahirup-hirup itu man awala laylatin ngahirup-hirup itu maksudna ibadah awala laylatin dina mimiti peting min rajabati bulan rajab lam yamutah mu'al mawat naon ko naon kol buhu hatena itu si iman idha matat di dema idha matat dimana-mana marawat naon al kulubu pirang-pirang hatena jalma wasubajim dikocorkan naun al khairu kahadean min fauqi ra'sihi dina luhurun sirahna itu si jalma si iman soban kalawan ngocor saenyana wa kharaja sareng kaluar itu si iman min dunubihi dina pirang-pirang dosana itu si iman ka yaumi waladat sapertikeun poyanana ngalahirkeun huka itu si iman saha ummuhu indungna itu si iman wayas pangujeng nyapaatan itu si manteli sabina alpan ka 70,000 min ahli khotoya di pirang-pirang tina pirang-pirang ahli kagorengan atawa ti ahlina pirang-pirang kagorengan. Kodis tau jabu anu nyata geus ngahak itu ahli khotoya anaroka naraka ngahak teh geus pinarakaeun tuluy disopatan tata kitu pisan ieu katerangan teh pilu bil albabi anu aya dina kitab lubil albab
Lil Maula karangan Syekh Maula Tajul Arifin. A'rojiatun. Parantos nyarioskeun kana ieu katerangan teh naon A'rojiatun kitab A'rojia. Titik salajengna. An Anas ibni Malikin. Hadis katampi ti Anas bin Malik. Ani Nabi katampi ti Kangjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Anau saya sunah itu Kangjeng Nabi teh kola eta ngadawuh itu Nabi man shola kana lapad man shola. Man sahajalma shola anu salat itu man ba'dal maghribi dina sabada maghrib. Wilailatin dina hiji peuting min Rajabati bulan Rajab. Berikan deh ibu tadi nanya betul. Man sahajalma sholat anu sholat iya man ba'dal maghribi dina sabada maghrib bilailatin dina hiji peuting min Rajabati na bulan Rajab. Isrina kana 20 naonana rokatan rokaatna. Yaqra'u anu maca iya si man tapi kuli rokaatin dina saban-saban rokaat Fatihatal kitabi kana Fatihatal kitab surah al-fatihah wal ikhlasu jeung kana surah al-ikhlas kul huwallahu ahad. Wassalamu'alaikum yuk mante asyaro taslimatin karena 10 pirang-pirang salaman seperti dua-duanya. Hafidho tah ngaraksa huka itu si mante saha Allah ta'ala wa ahla baitihi jengka ahli imana itu si iman wa yalihi jengka kulawargina itu iman anak pemajikan min balai dunia nyatana tina balai dunia wa azabil akhirati serang tina siksa akhirat. Zubdatun parantos nyarioskeun kana ieu katerangan teh naon Zubdatun kitab Zubdah titik. Ruwiya diriwayatkeun anan nabiyyi ti Kangjeng Nabi alaihi salatu wasalam naon annahu lafad annahu. Anau saya sunah itu nabi kola eta ngadawuh itu nabi ala kana lafad ala. Ala ingat inna rojaba saya sunah rojab syahrullahi eta teh bulan Allah. Al-Asomu bulan anu torek. Paman maka sahajal masoma anu puasa iya uman min hutina itu rojab ya uman kana sapoy imanan karena iman wahti sabajeng karena ngarah ganjaran gawa ikhlasnya ustujiba tah dimistikan diwajibkan alahi kaitu uman tenaun ridwanullahi karidwan Allah alakbari anu maha agung. Wa man jeung sajalma soma anu puasa ieu uman teh yaumaini kana dua poe la yasipu tah teu bisa nyipatan sah alwasipuna pirang-pirang anu nyipatan kabeh min ahli samai ti ahli langit wal ardi jeung ahli bumi makana perkara lahu anu tetep pikeun itu siman indallahi mungguh Allah minal karomati nyatana tina kamulyaan. Wa man jeung sahajalma soma anu puasa itu man teh salah sajamin kana tilu pirang-pirang poe. Ufiya tah disalametkeun itu si man teh mingkulli bala'i dunya tina saban-saban bala'i dunya. Wa azabil akhirati jeung tina siksaan akhirat. Wal jununi jeung tina gelo. Wal judami jeung tina penyakit kusta. Wal barosi jeung tina corob. Wa min fitnati dajjali jeung tina fitnah dajjal. Titik wa man yasajalma sama anu puasa iya man teh sab'ata ayamin kana tujuh pirang-pirang poe gulikot tah ditulakan atawa ditutupan anhu ti itu man teh naon sab'atu abu abi jahannama tujuh pirang-pirang panta neraka jahannam. Wa man penyangkeun teu wa man yasajalma sama anu puasa iya man samani eta ayamin kana delapan pirang-pirang poe putihat tah dibukakan lahu pikeun itu man teh naon samaniatu abwabil jannati dalapan pirang-pirang panto surga. Waman soma asyarota ayamin cekapullahu a'lam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Waman soma asyarota ayamin. Waman jeng sahajalma soma anu puasa itu man asyarota ayamin kana 10 pirang-pirang poe lam yas'al tahan teminta itu jalma minallahi ti Allah say'an kana hiji perkara
tamin tananawan illa a'ta kajaba mabarinkan Allah hu kaitu mante iya hu kana itu perkara teminta tapi butuh ku Allah dipaparin titik wa man jeng sajalma soma anu puasa itu man khomsata yauman kana lima pirang-pirang poe goparo tangampura mendipisahkan ma khomsata kana lima naunana yauman poenana goparo tangampura saha Allahu Allah ta'ala barina mahaluhur Allah dzunubahu kana pirang-pirang dosana itu man makana perkara taqaddama anu geus narima tiheula itu ma wa badala sareng ngaganti Allah hu ka itu jalma bisayiatihi kana pirang-pirang kagorenganana itu man hasanatin kalawan pirang-pirang kealusan waman jeng sahajal mazada anu nambahan iya man maksudna nambahan kana puasana zada ta nambahan saha Allah Gusti Allah ajrohu kana ganjaranana itu man zubdatun nyarioskan karena ia keterangan teh naon zubdatun kitab zubda titik ruya diriwayatkan anin nabi katampi tikanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam naon annahu lapad annahu annahu saestuna kanjeng nabi kola etang ngadabu itu nabi roa itu kana lafad roa itu roa itu gis ningali kami laylatal mi'roji dina putingan mi'roj nahron kana hiji walungan ma'wuhu anu ari cayina itu walungan teh atau kana nahron ahla etalawi amis minal asali tinimang madu wa abrodu jeng lewih tiis minas salji tinimang es wa atyabu jeng lewih sengit minal miski tinimang misik kasturi pakultu teras naros kami li jabroila kamalak jibril liman hadha naros kana lapad liman hadha liman eta pikeun saha hadza ari ieu nahrun teh qala ngadawuh itu Jibril kana lapad liman sholla liman eta teh pikeun jalma sholla anu maca shalawat ieu man alaika ka anjeun bi Rajab dina bulan Rajab titik wa an muqatil radhiyallahu anhu sareng hadis katampi ti muqatil radhiya muga mikarito saha Allah Gusti Allah anhu kaitu muqatil annahu sesuna itu muqatil teh qala eta ngadawuh itu muqatil inna fi wara'i jabali qabin saestuna eta tetep dina satu kangen gunung kop arodon ari ayatana bayatoa anu bodas durobuha anu ari tanahna itu arodon te kalfidoti eta te seperti ken perak saatuha ari legana itu ardun te eta misla dunia seperti ken dunia sabu amar rotin kalawan tujuh pirang-pirang lapis mamluatan anu dipinuhan minal malaikat iti malaikat
lawas sakotot lamun mahmurak, naon ibrotun hiji jarum, lasakotot tahtang tumurak, itu jarum teh alaihim ninggang ka itu malaikat, bakatingku pinuh-pinuh na. Wabiyadikulim jeng eta tetep dina saban-saban sahiji minhum ti itu malaikat, liwaun ari aya bendera, maktubun anu ditulis, ngalaihi kana itu bendera teh naon, la ilaha illallahu lafad la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yajtami'una pada karumpul itu malaikat, kula laylatil jum'ati dina saban-saban petingan jum'ah, malam jum'ah, min rojabat dina bulan rojab, haula jabali kopin dina sekurilingan itu gunung kop. Yatadoro'una pada DPDP, maksud nama ngadua itu malaikat teh, bisa lamati kalawan kasalamatan li umati Muhammadin pikeun umat Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Robbanarham umata Muhammadin, doana teh robbana duh pangeran abdi sadaya, irham mugi ngarahmat gusti umat Muhammadin ka umat Nabi Muhammad, wala tu'adzibhum jeng mugi henteu nyiksa gusti hum ka itu umat Muhammadin, wayastagfiruna sareng pada maca istighfar itu malaikat, wayatadarruuna sareng DPDP itu malaikat ngadoanya ila subhi nepi ka waktu subuh, wayakulu maka nimbalan atawa ngadawusah Allahu Allah ya malaikati he malaikat kami, wa izati demi kegagahan kami, wa jalali jeng demi kemuliaan kami, kod gopartu nyata parantos ngahampura kami lahum bikan itu umata Muhammadin, majalisul abrori parantos nyariuskan kena iya katarangan teh naon kitab majalisul abror titik kila inna fi rojaba cekap wallahu a'lam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Kila inna fi rojaba, kila dibasakan naon inna fi rojaba, lafad inna fi rojaba, inna fi rojab sesuna eta tetep dina bulan rojab atawa aksara rojab, salah tata ahrupin ari tilu pirang-pirang huruf, ro'uhu ari ro'na itu rojab tilu huruf teh ro jim jeng ba'nya, ro'uhu ari ro'na itu rojab teh ya dulu eta nuduhkeun itu ro' ala rahmatillahi kana rahmat Allah, wajimuhu jeng ari jimna itu rojab ya dulu eta nuduhkeun itu jim teh ala jurmil abdi kana dosana si hamba, waba'uhu jeng ari ba'na itu rojab ya dulu eta nuduhkeun ala birillahi kana kasayananna Allah Subhanahu wa taala, ala birillahi taala kaannahu kaya-kaya itu Allah teh yaqulu eta ngadawuh Allah ya abdi kana lafad ya abdi, ya abdi hamba kami, ja'al tugas ngajadikeun kami jurmaka kana dosa anjeun, wajina yata kajeng kana kejahatan anjen, baina birri eta tetep diantara kehadian kami, warahmati jeng rahmat kami, palayabko maka hentanya sa
Laka pikeun anjeun teh naon jaromun? Naon jaromun dosa? Ya. Wala jinayatun jeung henteu nyesa naon jinayah kajahatan. Bijur mati sahri rojab kalawan keagunganana bulan rojab. Majalisul Anwari parantos nyarioskeun kana ieu katerangan teh naon kitab Majalisul Anwar. Kila dibasakeun. Naon inna rojaba lafad inna rojaba. Inna rojaba saestuna eta tetep dina bulan rojab. Ba'dama dina sabadana perkara yang di anu ngaliwat itu rojab. Yes adu ari naik itu rojab de ila sama ika langit. Wayakulu teras ngadawu saha Allah Ta'ala Allah Ta'ala. Ya sahri kana lafad ya sahri. Ya sahri he bulan kami. Hal yuhibuna naham pada mika cinta itu jalma-jalma kaka anjan. Wayu azimu jeng ngagungkan itu jalma-jalma teka ka anjan. Payaskutu teras repeh itu rojab. Cicing payaskutu mawala yata kalamu sarang. Ntu ngobrol itu rojab. Hatta yus'ala sehingga yang ditanya deui itu rojab. Sanian dina balikan anu kadua wasalisan jeung balikan anu katilu. Sumayakulu tuluy ngucap itu rojab. Ilahi kana lapaz ilahi. Ilahi duh pangeran abdi anta ari gusti satarul uyubi eta zat anu tukang nutupan pirang-pirang kaeban. Amarta miwarang gusti khalqoka ka makhluk gusti. Bi ayas turu kana yen nutupan itu khalqoka atawa makhluk uyuba goirihim kana kaeban liana itu si makhluk. Wasamani sareng ngarangan kaitu abdi saha rasuluka rasul gusti asoma kalawan anu torek. Wasama sareng ngaranan ni kakami saha rasuluka rasul gusti asoma kana asom kana anu torek. Ana ari kami sami cik rajabnya. Ana ari kami sami itu eta parantos ngadangu kami. Toatahum kana toatna itu makhluk. Ngan walam asma sareng henteu ngadangu kami maksiatahum kana maksiatna itu makhluk. Walidzalika tahku lantaran kitu sumia dingaranan itu rajab al-asoma kalawan bulan asom. Sumayakulu tuluy ngadawu saha Allah Ta'ala Allah Ta'ala. Anta ari anjeun teh sahri eta bulan kami. Ma'ibun anu aib asomu tur anu torek. Wa ibadi sareng ari pirang-pirang hamba kami ma'ibuna eta pirang-pirang anu aib. Qabiltu narima kami hum kaitu ibadi ma'u yubihim sarta pirang-pirang aibna itu ibadi bihurmatika kalawan sabab keagungan anjen. Kama sapertikan perkara qabiltu anu narima kami kaka anjen. Wa anta bari ari anjen teh ma'ibun eta anu aib. Wa agbiru jeung ngahampura kami lahum ka itu ibadi.
binada matin kalawan kalalangsaan wahidatin anu sahiji pika di anjen rojab wala naktubu sarang tanuliskin kami lahum kaitu ibadi almaasi kana pirang-pirang maksiat pika di anjen a'roja a'rojiyatun parantos nyarioskin kana iya katerangan tenawan kitab a'rojiyatun tit wakila sumia asoma wakila jeng dibahasakan daya naon sumia lapad sumia sumia di ngaranan itu rojab te asoma kalawan bulan asom bulan anu torek li anal kiromal katibina karena seestuna mala ikat kiromal katibin yaktubuna eta pada nuliskan itu kiromal katibin alhasanati kana pirang-pirang kealusan wasayyiati jeung kana pirang-pirang kagorengan fisa iris suhuri dina sasesana pirang-pirang bulan wa fi hadza syahri cekap wallahu a'lam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi hadza syahri sareng dina ieu bulan mah yaktubuna pada nuliskeun itu kiromal katibin alhasanati kana pirang-pirang kaalusan ngan wala yaktubuna sareng teu narulisken itu kiromal katibin asayiati kana pirang-pirang kagorengan pala yasmauna maka henteu enggak darangun itu kiromal katibin fihi dina iya bulan saron kana kagorengan hatta yuktaba sehingga yang dituliskan itu kagorengan intaha miskatul anwar korantos paragat iya katerangan teh nyarioskan kana iya katerangan naon kitab miskatul anwar titik. Kuala parantos ngadawuh Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam inna rojaba kana lafad inna rojaba inna rojaba saestuna bulan rojab syahrullahi etate bulan Allah wasambana jengari bulan saban syahri eta bulan kami wa ramadana jengari bulan ramadan syahru umati eta bulan umat kami wa akhraja sareng ngaluarkeun saha Abu Muhammadin Al-Khalali Syekh Abu Muhammad Al-Khalali fi fadaili Rajab dina mertelakeun fadilah bulan Rajab an Ibni Abbas nampi ti Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma annahu saestuna itu Ibnu Abbas teh kala eta ngadawuh itu Ibnu Abbas saumu awali yaumin kana lapad saumu awali yaumin saumu awali yaumin ari puasa dina mimiti poe min rojaba dina bulan rajab kafaratu salasi sinina eta tinggi paratan dosa tilu pirang-pirang tahun puasani jeung dina poean kadua na eta teh kaparotu sanataeni ngiparatan dua tahun wasalisu jeung dina poe katilu maksud nama puasa poe katilu kaparotun eta teh ngiparatan kaparotu sanatin eta teh ngiparatan dosa sataun sumak kulu yaumin tului ari saban-saban poe kafaratu sahrin eta teh ngiparatan dosa sabulan kama sapertikeun perkara fil jami'i sogiri anu aya dina kitab al jami'i sogir titik. Qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu
Kala parantos ngadawuh saha Abu Hurairah ta Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Amin. Innahu sa'asuna kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam lam yasum eta teh henteu saum kanjeng Nabi ba'da Ramadana dina sabada bulan Ramadan illa rajaba kajaba kana bulan Rajab wa sa'bana jeung bulan Sa'ban. Akhroja parantos ngaluarkeun karena itu hadis sah Al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun jeung Imam Muslim. Anahu sa'asuna kalakuan sarang tingkah kala eta ngadawuh itu Nabi alaihi salatu wassalam ngadawuh kana lapad inna fil jannati nahron. Inna fil jannati nahron ilaban ta'id yukulu anu dibasakan lahu pikan itu nahron teh naon rojabu walungan rojab asadu anu lebih banget naonana bayadun bodasna minalabani tinimang cisusu wa ahla jeng lewih amis minal asali tinimang madu. Man atu sahajalma soma anu puasa itu man teh yauman kana hiji poe min rojab tina bulan rojab sakotah maparin inuman leuteun. Huka itu man teh saha Allah Gusti Allah min dalika nahari tina itu wahangan. Arojiyatun parantos nyarioskeun kana ieu katerangan naon arojiyatun kitab arojiyah. Wa inna masumia sarang pastina dingaranan itu bulan Rajab teh Rajaba kalawan bulan Rajab. Li'anal Araba karena saya sunnah orang Arab tarjibuhu. Eta ngagungkan itu orang Arab hu karena itu Rajab. Ayatu azimu tegesna ngagungkan itu Arabi hu karena itu Rajab. Takulu tang ucap anjen Rajab tu say'a Rajab tu say'a ucapkan ala pad Rajab Rajab tu say'a idza adamta di mana-mana ngagungkeun anjen hu kana itu say wa min ta'zimihim sareng eta tetep dina sawarehna ngagungkeunana urang Arab lahu kana itu bulan Rajab. Eta te anna khuddamal ka'bati saestuna pirang-pirang pelayan Ka'bah yaftahuna eta pada ngabukakeun itu khuddam babal ka'bati kana pandu Ka'bah fi hadhihi syahri dina ieu bulan maksudna bulan Rajab kulihi tegasna sakabehna ieu Rajab. Wafi sa'iril ashuri jeng dina sasesana pirang-pirang bulan layab tahuna eta taramukakan itu khudam illa yaumal isnaini kajaba dina poe Senin wal khomisi jeng poe Kemis. Wayakuluna sarang ngarucap itu khudam as-sahru kana lapad as-sahru as-sahru ari bulan Rajab ay alif lamannya. Syahrullahi etate bulan Allah Ta'ala barina mahaluhur Allah. Walbaitu sarang ari iyo bet Ka'bah baitullahi etate baitullah. Walabdu sarang ari abdu abdullahi etate hamba Allah. Atu palayamna maka henteu dilarang saha abdullahi hamba Allah min baitillahi tina baitullah pisahrillahi dina bulan Allah. Tadi larangnya maksud tadi larang teh itu para khudam sekalian dina bulan Rajab ma dibukakeun a'rajiyatun parantos nyarioskeun kana ieu katerangan naon kitab a'rajiyah. Titik.
Hukia anna mro'atan fi baitil maqdisi. Cikap wallahu a'lam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Hukia dihikayatke naon anna mro'atan lafad anna mro'atan. Anna mro'atan saestuna hiji awewe fi baitil maqdisi di baitul maqdis. Kanat eta bukti itu imro'ah teh abidatan eta anu tukang ibadah. Idza ja'a di mana-mana datang naon syahrul rajab bulan rajab. Taqra'u tasok maca itu imro'ah teh kula yaumin dina saban-saban poe. Qul huwallahu ahadun kana surah al-ikhlas atawa qul huwallahu ahad. If natai asrota karena 12 naonana marotan balikanana kitu nate ta'ziman karena arah-arah ngabungang ngabungahkeun atawa ngagungkeun lahu kaitu bulan Rajab. Wa kana jeung bukti itu imro'ah teh tanzi'u eta sok nyabut atawa ngalaan ngudar itu imro'ah alibasa kana pirang-pirang pakaian al-atlas anu buruk. Atlas buruknya. Wa talbasu jeung make itu imro'ah saubal balasa kana baju anu bulu kasar. Pamaridtu tuluy gering itu imro'ah fi Rajab dina bulan Rajab. Wa ausat jeung ngawasiatkeun itu imro'ah ibnaha ka anak lalakina itu imro'ah. Bi ayad panakku kana yen supaya ngubur itu si ibnun haka itu imro'ah teh. Ma'a balasiha sarta baju balasna itu imro'ah. Fakakona tului ngubur mawat haka itu imro'ah teh saha ibnu hak anak nasi imro'ah pisiyabin dina pirang-pirang pakaian murtapiatin anu aralus kitu nate riaan karena arah-arah ria linasi kajalma-jalma. Paro'ah tului ningali itu si ibnun haka itu imro'ah pil manami dina waktu sare langsung ka impikeun tah indungna ku si itu ibnun teh. Faqala teras ngucap itu imro'ah alias indungna ya bunaya kana lafaz ya bunaya he anak kami lima kunaon lam takhud teu nyokot anjeun biwasiati kana wasiat kami. Kunaon teh dilakukeun wasiat kami teh ini saestuna kami goiru rodiatin eta anu henteu mikarido angkat ti anjeun. Pantabaha tuluy nyaring itu ibnun pasaan bari nareuwas. Wana basa jeung tuluy ngagali itu si ibnun kobroha kana kuburanna itu imro'ah. Palam yajid teh henteu manggihan itu si ibnun haka itu imro'ah pikobriha dina kuburanana itu imro'ah. Watahayaro jeng bingung itu si ibnun. Wabaka jeng carik itu si ibnun bakaan kalawan carik sadidan anu banget. Pasami atului ngadengi itu si ibnun nidaan kana hiji panggero. Yakulu anu ngucap ya nidate. Amma alim tak nahate apa lanjen annaman kena saestuna jalma azoma anu ngagungkan iya man sahrona kana bulan kami Rajab tigisna bulan Rajab lana ceruku etahentengan tep kami hukaitu man pilkobri dijera kuburna pari dan barina adungan sahiji wahidan tur anu nyorangan titik. Zubdatul Wa'idzin panentos nyarioskeun kana ieu keterangan teh naon kitab Zubdatul Wa'idzin.
Ruwiya diriwayatkan an Abi Bakr Siddiq. Hadis katampi ti Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu annahu saestuna kangjeng Nabi. Annahu saestuna itu Abu Bakar tunduh. Kula eta ngadawuh itu Abu Bakar ta idamado kana lapad idamado. Idamado di mana-mana ngaliwat naon sulusulaili seperti lupeting min rojabatina bulan rojab. Fi awali jumatin dina mimitina jumah. Lata bokoet maka hentenya sa'alaihi kaitu. Ya lain alaihi latabku tahan tenyesa saha malaikatun malaikat bisa mawati di pirang-pirang langit walah jeng tenyesa pil ardi di pirang-pirang bumi illa kajaba wa yajtami'una sarang pada karumpul itu malaikat pil kabata di Ka'bah wa yanzuru teras ningali saha Allahu Gusti Allah lahum kaitu malaikat wa yaqulu sareng ngadawu itu Allah ya malaikati he malaikat kami isalu kudu marenta aranjeun kabeh makana perkara situ manu karep aranjeun kabeh wa yaquluna terus ngarucap itu malaikat robbana kana lapad robbana Robana du pangeran abdi hajatuna ari pangabutuh abdi sadayana eta te antagwiro yen ngahampun tan Gusti liman kajalma soma anu puasa itu mantero jaba dina bulan Rajab. Payakulo teras ngadawu sah Allahu taala Allah taala qad gopartu nyata parantos ngahampura kami lahum ka itu jalma-jalma titik wa'an Aisyata wa'an Aisyata radiyallahu ta'ala anha annaha qolat qola nabiya sallallahu alaihi salatu wassalam kullu nasi juya'un yawmal kiamati cekap wallahu alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Aisyah radhiyallahu taala anha. Wa an Aisyah sareng hadis katampi ti Siti Aisyah radhiyallahu taala anha. Annaha naon anna. Annaha saya sunah itu Siti Aisyah. Kolat eta ngadawuh itu Siti Aisyah teh kola kana lapad kola. Kola barantos ngadawuh saha nabiyu kangjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Ngadawuh kana lapad kulun nasi juya'un. Kulun nasi ari saban-saban jalma. Juya'un eta pirang-pirang anu lapar. Yaumal kiamati dina poe kiamah. Ilal anbiya'a kajaba pirang-pirang nabi wa ahlihim cereng ahlina itu nabi ahlina itu anbiya ahli tekulawarni wa sayma rojaba jeng anu puasa di bulan rojab wa sa'bana jeng bulan sa'ban wa ramadona jeng di bulan ramadon fa'inahum desa'estuna itu anbiya wa ahlihim subba'un eta pirang-pirang anu wareg laju'a anu ta'aya lapar eta tetap lahu bikin itu anbiya wala'atosa jeng ta'aya dahaga eta tetap titik ruwiya diriwayatkan pil khobari dina hadis kangjeng nabi naon idha kana lapad idha kana iza kana di mana-mana bukti naun yaumul kiamatu poe kiamah yunadi tah ngagero
Saha munadin anu ngagoro aina rojabiyuna kana lapad aina rojabiyun aina eta di mana arrojabiyun ari rojabiyun rojabiyun teh jalma anu puasa di bulan rojab. Payah rojo teras keluar naon nurun cahaya payah mau teras nuturkan saha Jibril malak Jibril wa Mikail sareng malak Mikail zalika nuro kana itu cahaya wa yatba'u sareng nuturkeun saha arrojabiyuna pirang-pirang anu puasa di bulan Rajab sumaya muruna tuluy ngaliwatan itu Rajabiyun ala sirati kana jembatan siratal mustaqim kalbarki sapertikeun kilat al-khatib anu nyamber sumaya sujudu tuluy sujud itu Rajabiyun teh lillahi ka Allah taala bari nama haluhur Allah syukron karena arah-arah syukur litajawuzihim karena bisa ngaliwatna itu Rajabiyun asyirata karena itu jembatan payakulu teras ngadawu saha Allah taala Allah taala ayyuhar rajabiyuna kana lafad ayyuhar rajabiyun ayyuhar rajabiyuna hai kaum rajabiyun irpa'u kudu nyengkatkan aranjen kabeh ruusakum kana pirang-pirang sirah aranjen kabeh al-yauma dina poe ieu kod kudu itu nyata geus nyumponan kami tum ka aranjen kabeh asujuda kana sujud pi dunia di dunia pi sahari dina ieu bulan irtahilu kudu baralik kela irtahil lat dina hikam ayo gening latar hal min kaunin ila kaunin arinditnya ala lempang kudu baru dal arindit anjen kabeh ila manazilikum ka pirang-pirang imah aranjen kabeh atawa tempat tinggal aranjen kabeh parantos nyariosin kana ieu katerangan teh naon raunukul majalis kita raunukul majalis titik hukia dihikayatkeun naon ansaubana lapad ansaubana atau diharap ke fa'il nanya hukia dihikayatkan an sauban katampiti sauban naon anahu lapad anahu anahu sesuna itu sauban teh kalau kita ngadawuh itu sauban ngadawuh kuna karena lapad kuna kuna bukti orang sadayana teh ma'a nabiyyi eta sartana kangjeng nabi alaihi salatu wassalam famararna tuluy ngaliwat urang sadayana bi maqbaratin ka hiji tempat kuburan fawaqqa teras ngadeg atawa cicingnya itu kanjing nabi alaihi salatu wasalam pabaka teras nangis itu nabi bukaan kalawan nangis sadidan anu tarik sumada'a teras ngegero sumada'a teras ngadu akang jeng Nabi Allah Ta'ala ke Allah Ta'ala pokultu teras ngucap kami lahu kaitu Nabi lima bakaita kana lapad lima bakaita lima karena naon bakaita atau kunaon bakaita cerik anjen gusti ya Rasulullah ya Rasulullah pakwala teras ngejawab atau ngucap itu Nabi ya sauban ya sauban haulai ari ahli kubur teh yu'adzabuna eta keur disiksa kabeh fi kuburihim di jero kuburna ieu ahli kubur wa da'utu sareng ngadoa kami lahum pikeun itu ahli kubur Allah ka Allah pokho papa maka teras ngaringankeun saha Allah Gusti Allah anhum ti itu ahli kubur al azaba kana siksaanana sumakala tuluy ngadawuh kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam ya saubanu kana lapad ya saubanu he sauban
Lau soma lamun mah pernah puasa atau lamun puasa. Sahaha ulai ia pirang-pirang ahli kubur yauman dina sapoe min Rajab ti bulan Rajab. Wa manamu jeung teu sare itu ahli kubur minhub tina itu bulan Rajab lailatan kana saputing. Ma'udzibu tah moal disiksa itu jalma-jalma itu haula fi kuburihim dina jero kuburna itu jalma-jalma. Pakultu tuli ngucap kami ya Rasulullah, ya Rasulullah. Asawmu yaumin, asawmu na ari puasa yaumin sapoy wa qiyamu lailatin jeung nangtung ibadah sapeuting min hutina itu Rajab. Yamna'u eta bisa nyegah adabal kubri kana siksa kubur. Qala alaihi salatu wassalam, qala barantos ngadawuh Kangjeng Nabi alaihi salatu wassalam, ya saubanu he sauban, waladhi demi Allah ba'asa anu, waladhi demi zat atunya ba'asa anu parantos ngutus itu ladhi nikah kami bilhaki kalawan hak nabiyan kana jadi nabi. Ma min muslimin yasumu yauman. Cekap wallahu alam bisawab.